wabarakatuh. Tepangkan nama abdi Muhammad Rizky Anugrah T kelas 7E badai ngadongeng bahasa Sunda sikabayan ngalanangka. Sikabayan ditita ngalanangka kumitohana nu kolotna ngalanangka teh kabayan cek mitohana teh kencring sikabaya ka kebon nyoreng bedog grek ngalanangka barang nepi ka kebon sikabayan alak liik kana tangkal nangka manggi geus kolot hiji tur gede pisan tuluy we diala barang dipanggul kacida beratna. Wah moal kaduga ye mawana pikir si kabayan teh tuluy we nangka teh ku si kabayan dipalikeun ka walungan jung we balik ti heula da geus kolot ieu ceuk si kabayan teh nyarita ka nangka barang tepi ka imah si kabayan ditanya ku mitohana kabayan menang ngalanangka teh komo we menang mah nya gede nya kolot tembah si kabayan mana tuh ayeuna nangkana mitohana nanya har nah can datang kitu apaan tadi teh dipalitkeun ditita balik ti heula ceuk si kabayan teh arina mana bodoh-bodoh teuing moal nya nangka bisa balik sorangan mitoha si kabayan keheuleun pisan. Wah nu bodoh mah nangkana kolot-kolot teu nyaho jalan balik si kabayan bari ngaleos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.